Duh, aing bingung euy. Gawe ka ditu lain ka dieu lain baringung teuing aing mah. Daftar ka ditu ditarima, ka dieu teu ditarima. Ampun, aing curhat jeung paria ka beuki pait goblok. Kudu ka mana ieu gawe ieu? Aduh, lieur ah. Jeung ieu tarima kitu ngomean ieu. Kemana ieu gawe ieu? Aduh, lieur, geus lieur. Kuat. Alah, eta si bokir keur naon euy. Jiga nu bararingung. Ningali beungeutna ni sedih gitu. Cing urang sampeurkeun heula ku aing geura. Aya naon nya ieu? Ah, lieur, masih bingung. Bingung. Naon, Mang? Hah? Naon? Oh iya lah, mikiran ka bingung, susah. Susah kumaha? Bajing ka susah. Ya susah we jabar munggah gawe eueuh. Heuh eta we tadi ti ditu kajauhan teh ningali beungeut di kasadiheun kitu. Oh, aduh, Aya ampun. naon? Cing Geus sok beja gara-gara ka teh atuh. Hah? Heuh, digawe ka tuh ka ditu ditarima. Digawe? Heeh, aya nu nitah digawe can mayar. Teu dibayarnya. Heeh, can mayar ka ayeuna teh. Aduh, lieur. Aduh, aduh. Sia Tega. sugan boga lah. Hah? Digawe. Aya ai pigaweun Tah mah. tah tah di mana tah? Pigaweun mah babari ye. Heeh, Aya di jalan di ditu. di jalan. Heeh, da gawena mah ringan. Aspal. Lain, ringan gawena mah. Da Naon tah? cicing eta ge. Cicing. Heeh. Nah, cicing dibayar. Eh, pokokna mah sapoe teh bisa menang 200.000 bisa eta teh. Eta teh Bisa. beres atuh kitu mah. Karek mah. Punya hayu dah keur lieur kieu mah Hah? hayang gawe teh yang lumayan. Pokokna mah da tanpa syarat, teu kudu ijazah, teu kudu nanaon, teu Teu kudu. kudu. Umur bae sakieu. Eta mah asal kari daek unggul. Daek lah sok Hah? lah daek. Asli. Asli daek sok. Sok ayeuna. Heeh. Dek ayeuna dek iraha. Ayeuna we langsung lah. Ayeuna Ayeuna. udah ketinggali beungeut lagi beungeut Lah. anu keur butuh Ieu pisan tuh gitu kakak nya. jadi muruluk Heuh, urang mah karunya we ieu mah. Heeh. Karunya mere solusi urang mah. Pagawean mah aya ringan coba. Hayu lah hayu ringan mah tuh. Heuh hayu atuh. Hayu lah. Ayeuna ayeuna mah. Ayeuna. Serius we mah ieu. Serius, hayu Serius? benar benar Heuh lah. hayu. Keur kieu mah. Nah, euy. Ah, kemana si bokir teh? Oh itu nih. Kok minta digawe aing. Ada goan ka tadi Ye. wae. Urang dibere pagawean mah. Ayo. Heuh, ringan gawean mah. Ayo, terus Ringan sok tinggal diuk. yuk dia, Heuh, sok tinggal diuk. dia Heuh, tinggal diuk. Tah kitu. lu gawena kieu. Heuh, kita kitu we. Tah ieu si dek dek cepenga, dek kieu tah. Kitu. Oh, kieu we terus. Hah? Oh, kitu we cicing. Engke ge aya nu ngaliwat mah. Hasil engke ge. Heeh, atuh kitu Kitu. mah. Heeh. Benar ya. Bener. Urang ini teh nya. Heeh, cing. Nah, nah heuh si goblok kitu. Coba digawe teh kieu mah. Ya jentuh we kieu. Mau gelas ieu. Nuhun. Digawe teh kieu mah pulang aing mah. Nah, sekolah bener digawe teh. Heuh, jelema teh pikaranyaeun, pikasebeleun. Naon? Digawe ah. Gawe teh saha? Gawe sekolah teh digawe tah cicing kieu. Oh, ieu Lain gawe ieu mah. keur meuli ieu narasi. Nuhun Kak. Heuh, Nuhun. ieu. Cium tangan atuh. Heuh, ayo. Ah, nuhun Kang ah. Nah, cuma ini teh. Kudu gawe atuh ieu teh. Iya. Nya, hasilnya. Heuh, Ah, goblok we maneh mah. eta cik urang oge. Tapi nama hasil goblok tah. Aing kudu jadi pengemis mah. Kumaha nu penting mah hasil teh guys kitu sabaraha eta sabaraha menit ieu. Bisa menit mah aya 80. Kumaha ya? Oh, goblok aing nyerahkeun sia mah. Aing teh hayang era aing.